Babun fil wakfi ieu bab rek martelakeun bab wakaf. Abdi rata-rata jeung mantan gak ada yang jelek, beneran semua. Serius. Malah ayeuna aya budak mantan di pasantrenkeun di tematik. Budak mantan. Loba abdi mantan baheula mah. Ya resiko kasep gitu. Resiko. Mang Jarwo kan santai-santai aja kan. Wah, sia tuh bener disiksa. Babun ieu bab fil waqfi huwa lugatan al habsu waqaf teh ceuk bahasa dikekang, di penjara waqaf teh. Jadi ketika tanah diwaqafkeun berarti tanah tersebut di penjara, dikekang, ditalian, diborgol, dipasung heugeuh. Itu bisa dikukumaha, itu bisa dijual, itu bisa kemana-mana. Wasaraan ceuk sara nu ngaran wakaf teh kupingkeun ta'rif. Habsu malin yumkinul intifa'u bih ma'baqoi ainihi biqat ittasarruf fi raqabatihi ala masrofin mubahin wajihatin. Nu ngaran wakaf teh mengekang harta anu bisa dialap manfaat bari teu beak ayenna. Ulangi, mengekang harta anu bisa dialap manfaat bari tetep ayenna. Dengan cara apa dikekangna? Bikot ittasarruf, dengan cara memutus tasarruf dina zatna eta ayen. Dikamanakeun atuh tasarrufna untuk tasarruf yang mubah atau jihad yang mubah. Contoh, tanah milik kita itu kan bebas ku urang rek dikumahakeun bae, karep-karep kumahakeun nu gablogna. Rek dirobah, rek dijieun kebon, digali, dijieun imah, dijual, dibikeun, paeh diwaris. Bebas sebebas-bebasna. Ketika tanah itu milik kita. Ketika misalnya ku abdi diwakofkeun, kaula ngawakofkeun ieu tanah untuk Zaid. Contoh saja. Berarti artinya saya mengekang tanah ini bikot itasarruf, dengan memutus semua bentuk tasarruf hanya untuk dimanfaatkan ku Zaid. Jadi lamun ningali kana ta'rif itu sangat jelas sekali bahwa barang wakaf itu benar-benar qat'it tasarruf. Diputus tasarruf dina raqabah. Bahkan istilahnya itu diputus dari kepemilikan jelema malah. Qat'it tasarruf. Jadi geus teu bisa disertifikatkeun ngaran ayeuna seseorang. Sertifikatna geus sertifikat balik deui ka pemilik asalnya ta Allah Subhanahu wa taala. Berarti lamun urang ngomong kaula ngawakofkeun ieu tanah jadi masjid, berarti mengekang ieu tanah teu bebas ditasarrufkeun untuk tasarruf sebagaimana halnya dipakai gunana masjid. Kaula ngawakofkeun ieu sawah anu hasilna jang pesantren Al-I'tisam, berarti memutus tasarruf karena eta tanah teu bisa dikitu kieu, teu bisa diganggu gugat, selamanya harus selalu ada penghasilan
di mana penghasilannya untuk pesantren Al-I'tisam. Gitu. Dasar wakaf itu hadis idza mata anu geus lecek. Kumu balik hadis nu diriwayatkeun ku Imam Muslim, idza mata ibnu Adam, idza matal muslim. Dina sapalih riwayat idza mata ibnu Adam, in qata'a amaluhu. Jelema paeh geus moal bisa ngamal. Geus teu bisa salat, teu bisa sedekah, teu bisa ibadah, teu bisa nanaon, geus pun srek dinya jelema paeh. Naon bawaeun ka akhiratna nya srek anu digawe ku manehanana selama hirup be geus moal namahan deui illa min salasin kecuali 3 perkara nu kahiji shadaqatin jariyatin nu kadua ilmu nu dialap manfaat ku batur anu katilu boga anak soleh bari ngaduakeun bahkan cek sapalih riwayat mah teu ngaduakeun oge secara otomatis boga anak soleh pasti aya ngocor ganjaran persentase kanu jadi kolotna nu geus maot. Sabab dihente-hente oge kolot adalah sababiah karena hirupna karena ayakna eta budak. Ta ulama ngaihmalkeun eta sedekah jariyah, maksud sedekah jariyah teh cenah wakaf. Sabab naon? Sabab ditingali tina ta'rif. Wakaf itu habsu malin. Wakaf itu qat'ut tasarruf. Jadi wakaf memang didesain untuk selamanya sakuat-kuatna nyanepikeun ka kiamat meureun kasarna mah agar supaya eta barang wakaf teh selalu aya sedekah yang mengalir kanu ngawakafkeunana. Lain wasiat. Sedekah jariyah teh lain wasiat ku manfaat anu mubah lain. Maksudna sedekah jariyah itu loyogna kana wakaf ceuk ulama. Wa waqafa Umar, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kantos ngawakofkeun hiji tanah yang ia dapatkan dari perang Khaibar. Di tanah Khaibar atas dasar perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lain sautik eta ngawakofkeun tanah lain sebatas 10-20 meter. Lega. Bahkan cuk sakawal mah hektaran. Di mana keur waktu Sayyidina Umar ngawakofkeun kana eta taneuh, Sayyidina Umar nyaratkeun teu meunang dijual, teu meunang diwaris, teu meunang dihibahkeun, syaratna wakaf. Wah, wakaf teh mah kuduna teh sing detail. Lamun rek ngawakofkeun teh, lamun aya masyarakat rek datang ka urang hayang ngaikrarkeun wakaf, hayang ngucapkeun wakaf, tungtun ku urang teh memeh ngucapkeun segat wakaf. Na teh tanya heula, hayang kumaha maksud tujuan maneh teh. Gitu. Di antawisna abdi sebelum ayeuna abah pupus kapungkur. Disaprak 2011 pasaran. Kapungkur mah dadahar teh jeung laukna keur aya abah mah. Beukeun bae. Anu jelas di 2011 selalu gratis makan ya paling tidak beh dia meureun nasi putih. Itu beh dia memeh maot. Saya itu ngobrol ka abah. Bah wakafkeun atuh ancokeun sakumaha anu erek diancokeun paranti daang santri rek nu pasaran rek mukim kumaha mahina we eta mah. Geus we cenah tah anu disawahan ku sapoho deui panyawah teh. Disawahan ku Ki Anu geus we eta mah tong dibagi-bagi waris jang paranti daang santri nambah-nambaheun anu palasaran nanti sabra kali teh bener we ayeuna ngobrol panjang mun obrolanna panjang nya lumayan ya sakalipan ayeuna ge meunang 5 kintal ningan tina eta ti abah sedekahun jariyatun sing mudah-mudahan sing dugi ka abah tuh didaang ku calon-calon kiai unggul coba sanajan teu kabeh. Tak Sayyidina Umar dina segat wakafna nyaratkeun teh dengan catatan tidak boleh dijual, tidak boleh diwariskan, tidak boleh dihibah. Wa annaman waliyaha, orang yang mengurus tanah wakaf ini boleh memakan bil ma'ruf. Orang yang mengurus tanah ini boleh memberi makan teman-temannya
sebatas ayeuna jang ngaliwat jang nanawan tuh lebihkan kanu kituna didetailkan sok ikuti kayang wakif itu kumaha contoh misalnya abdi kaula ngawakafkeun ieu tanah sahektar anu penghasilanana kanggo pondok pesantren Al-I'tisom jeung makan ayeuna santri-santri anu masantren di pesantren Al-I'tisom dan kaula nyaratkeun bahwa anu ngurusna adalah saudara Jarwo di mana Jang Jarwo lamun anu ngurusna Bang Jarwo menang nyokot 10% tina setiap hasil panen tina eta sawah. Oge Mang Jarwo diperbolehkan untuk kemudian memberikan makan kepada teman-temannya yang datang kepada Mang Jarwo. Oge Mang Jarwo lamun anakna heg masantren hegae Mang Jarwo nyokot tina eta penghasilan jang ayeuna ngabiayaan budakna. Misalnya kumaha besok berimajinasi misalnya ikuti itu. Nah, ini hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim. Wahuwa Sayyidina Umar teh adalah awaluman waqafa fil Islam. Promotor awal pertama orang anu ngawakofkeun dina ayeuna Islam itu Sayyidina Umar. Dugikeun ka Abi Yusuf muridna Abi Hanifah Abi Yusuf. Ketika Abi Yusuf mendengar hadis Sayyidina Umar bieu bahwa tumunang dijual, tumunang diwaris, tumunang dihibahkeun, Abi Yusuf mencabut kembali kaul Abi Hanifah yang mengatakan bahwa wakaf itu boleh dijual. Abu Hanifah kan mengatakan bahwa wakaf boleh dijual. Santrina nyata Syekh Abi Yusuf itu mencabut dari bahasa guru sampai-sampai mengatakan lau sami ahu lakol abi duh lamun pun guru Mama Abu Hanifah heg nguping hadis ieu saya yakin guru abdi Mama Abu Hanifah bakal nyarios teu meunang ngajual wakaf. Gitu. Jadi kadang memang perbedaan antar ulama itu karena racikan ijtihadnya berbeda. Bisa saja hadis ini tidak sampai ke Abu Hanifah, hadis ini sampai ke sana, atau sama-sama sampai tapi cara mengartikan, menafsiri dan menjelaskan hadisnya berbeda, kan seperti gitu. Aneh itu hasil ijtihad dan yang harus dihargai oleh kita karena mereka ahli ijtihad. Seperti naon najis mugoladoh we najis anjing, hadisna sarua. Nalika anjing nyajilat kana wadah anjeun maka kumah 7 kali cek Imam Malik. Itu mah urusannya lain berarti anjing teh najis, eta mah ta'abbud, ngaran-ngaran diletak ku anjing wawadahan kudu di kumah 7 kali wawadahan beri diletak. Namun anjing nginum kana cai henteu cenah suci teu naon cai urut nginum anjing oge. Lamun enak kesangna mah suci teu kudu di kumah 7 kali. Da hadisna ge nalika diletak. Tuh dohir hadis Imam Malik. Imam Syafi'i lain deui hadisna eta keneh. Cacak diletak. Geus dititah di kumah 7 kali. Komo di podolan. Oh, min babi komo eta menyebutna. Ya, logis aja. Soha waqfu ainin sah ngawakofkeun hiji ain anu tangtu. Mamlukatin anu dimiliki kalawan kepemilikan anu bisa dipindah tangankeun. Tufidu anu eta ain aya paidahna baik halan paidahna teh karasakeun ayeuna atau paidahna teh maalan di masa yang akan datang. Contoh jika paidahna teh buah atau manfaat yang bisa disewakan dan lain sebagainya. Nu penting mah aya manfaat. Nah, wahya baqiyatun di mana ayeuna ku dialap manfaat tetep bako, tetep aya, teu rusak. Berarti syarat ngawakofkeun teh hiji harus ayen yang dimiliki, kedua harus ada paedahnya, ketiga dialap manfaatnya itu ayana bako. Kenapa harus bako? Li'annahu syuri'a.
liyakuna sodakotan jariyah, karena wakaf itu didesain untuk menjadi sodakoh jariyah. Mau bagaimana sodakoh jariyah lamun wakafna sekali dipakai beak barang atau mau ngalir meureunna ngecelak ai beak langsung. Contoh kawakpi sajarin liroihi itu ngawakopkeun tangkal liroihi penghasilanana. Pan kieu mah ngawakopkeun teh aya ngawakopkeun mutlak, aya ngawakopkeun lil hullah atau lirroe. Kaula ngawakopkeun ieu tanah jang jayan mutlak atau jayan siga nu gablegna be rek dikumakeun ku jadi alap manfaat eta sawah. Di sawahan ku sorangan rek disewakeun rek dipakaya rek dikitu rek dikieu pokona mah sawah eta alat manfaat tuki jayan jiga nu gableg meunang dijual teu meunang dihibahkeun teu diwaris ku anak jayan kade barang wakaf teu bisa diwaris mutlak teh eta aya deui wakaf teh wakaf lil hullah. Kaula ngawakofkeun ieu tanah penghasilan tina ieu tanah kanggo pesantren Al-I'tisam tuh wakaf lil hullah eta. Wakaf lil hullah butuh nazir, butuh nu ngurus. Wakaf mutlak mah teu kudu. Wakaf lil hullah nanti kudu anu ngurus. Saha nu ngurus barang wakaf eta? Anu ngatur keuangan wakaf eta agar supaya ditasarufkeun ke pesantren Al-I'tisam. Butuh digarap, butuh meuli bini, butuh di itu, butuh di ieu, sesana net profitna lah net profitna. Laba bersih sesa itu seta ieu nya karek dibikeun ka pondok pesan. Karek dibikeun ka pondok pesan. Nanti nazirnya berapa persen sebutkan di dalam wakaf, di nasihat wakaf. Jadi aya wakaf mutlak, aya wakaf tertentu, manfaat tertentu. Contoh misal abdi boga sapi, kaula ngawakafkeun ieu sapi. Kaula ngawakafkeun ieu sapi di mana air susuna untuk diminum oleh santri Al-I'tisam. Ya sudah. Berarti yang dialap manfaat ku santri Al-I'tisam ya air susuna. Kala cerokan we kayaknya susu sapi. Nya diperes atuh sia teh. Peres, ngarasa rehat. Susu sapi, aing ada susu sapi man sararehat. Ulah ayeuna nginum teh naon power app. Power app bukan itu bang satu sehat bener teh. Susu sapi kan sehat. Kemudian susu sipa, ya sapi aya sipa beda itu sapi sipa. Obat sipa teh obat teh gimana? Obat sipa teh obat. Sipa ul qalbi obat hati. Nah ketika saya ngawakofkeun sapi anu susuna kanggo santri Al-I'tisam. Terus ai manfaat sapi kan loba. Lain susu wae. Bisa ditumpakan sapi teh maksudnya dipakai ngagarap, bisa dipakai ngagaru, bisa dipakai itu, bisa dipakai eta nu ngalap manfaat saya. Ya saya tetep nu ngalap manfaat anu boga. Wong saya mah ngawakafkeun teh ngawakafkeun gullahnya. Selain gullahnya berarti tetap milik saya. Mun rek dipakai ngagaru, hasil ngagaruna nya ku aing. Terlepas kepemilikan abdi. Paham tuh? Atau kieu, kaula ngawakafkeun ieu sapi untuk diternakan di mana nanti hasil dari peternakannya anak-anakna ieu sapi untuk kemaslahatan pondok pesantren Al-I'tisam. Sok eta sapi indukna pacekeun sing mieunang borojol orokan orok nama jual orok sapi. Nu penting sapi wakaf na eta nu teu meunang dijual mah ayo orok nama juga. Paham tuh? Berarti nu diwakafkeun teh penghasilanana. Adapun kemanfaatan sapi luar anak, kemanfaatan sapi luar air susu tetap masih kena milik si wakif tanu kitu ngaranna wakaf. Nah lain wakaf mutlak tapi wakaf muqayyad.
wakaf mutlak mah kaula ngawakafkeun sapi ieu jang maneh. Wo. Tah maka jarwo jiga nu gablegna kana sapi eta teh. Rek dipake ngagaru, rek dipake jalan-jalan, rek di arah susuna, rek disewakeun, rek itu jiga nu gablegna be. Nu penting ulah dijual, ulah dia. Rek dipacekeun anakan, anakna mah rek dijual ku jarwo. Bodoh ting nu penting eta ulah dikuku mah. Itu wakaf mutlak. Lo itu kan sodaqatun jariyatun. Eureun-eureun. Saha paehna eta sapi? Eureun ai Pak sapina paehnya eureun. Ngawakofkeun perhiasan untuk dipakai. Kaula ngawakofkeun ieu perhiasan khusus untuk paranti panganten santri. Wah, lihat kan itu. Bajuna baju syar'i unggul tuh. Jasna jas ngopyok ada bisa. Atau ayeuna ngawakofkeun minyak misik untuk diame ulah dioles-oles ke beak. Ngawakofkeun tangkal anu seungit seseungitan tapi tangkalnya lain bunga. Ai bunga make bunga anu dipetik mah tuh pelet. Maksudna tatangkalan seseungitan model naon? Anu rada lira tangkal seseungitan naon? Aya ninganan tangkal anu kemangna teh jadi terus dijualan dipetikan kemangna ninganan seungit naon gitu. Nah, lain anu dipetikan seungit ninganan siga sedap malam tapi lain sedap malam. Jika tangkal buah tapi penuh kitu lah. Itu teh nana. Aing ngawakofkeun ayeuna kayu buhur mah tuh bisa, ngawakofkeun menyan tuh bisa, menyan nu diduruk. Naon sababna di alap manfaat kan beak modenan jiga lilin da kudu diduruk. Ngawakafkeun liwat kumaha ieu teh aya amang eta sakitu beuki nyedo hirup teh. Liwat diwakafkeun. Aya santri kana liwat kan bagaikan seuneu anu menyambar kayu garing kan. Kurang cepat malah seuneu menyambar bensin. Waza'mu ibni Solah sihata waqfil ma ikhtiyarun lahu. Panyangkana ibni Solah anu nyebatkeun sah ngawakofkeun cai ya udah itu mah urusan pribadinya aja itu. Enggak usah digubris lah. Itu mah pilihan sendiri itu. Pilihan pribadi itu. Bukan kawal madhab itu, pilihan pribadi. Loh, ngawakofkeun cai rek kumaha mah mun cai kalau ngawakofkeun ieu cai jang diidum santi atuh beak sagalon sapoe ku kusan. Wayasi waqful magsub sah ngawakofkeun barang nu digosob sanajan teu mampu ngarebut nyalametkeun tinu ngagosobna. Wa waqful ulwi duna supli masjidan dah itu. Ngawakofkeun lantai atas tidak lantai bawah diwakafkeun jadi masjid atuh mangga. Saya sering beberapa kali ngebahas aya nu nanya nih dan kumaha cenah Kang di masjid Raya Bandung itu kan masjid di atas kemudian WC toilet di bawah di lantai bawah. Nyatukeun bayar. Nu penting proses wakafnya itu setelah dibangun. Jangan mewakafkan tanah jadi masjid, setelah tanah diwakafkan jadi masjid, kemudian dibangunlah WC, lantai bawah, dibangunlah masjid, lantai atasnya, itu nggak boleh. Jadi saya yakin tanahnya bukan wakaf masjid. Tanahnya jangan diwakafkan masjid. Masjid itu tidak harus berupa tanah, bangunan nggak masalah. Yeun we bangunan 2 lantai, handap WC, itu iyo rek perbelanjaan, pusat perbelanjaan, rek mall, rek naon handap nama ente nyeun rek imah, rek naon hege teh teuing lantai 2 we misal diwakafkeun jadi masjid atuh mangga. Berarti masjidna serat dari dasar lantai 2 sampai ayeuna lantai anu katiga lantai 36 misalna rek dipake naon deui hege teh teuing. Teu masalah. Da anu dihukuman masjid nepikeun ka lapisan bumi anu katujuh teh lamun nu diwakafkeunana tanah. Ari nu diwakafkeun bangunan mah nu diwakafkeun bangunan nya seureut ayeuna ti mimiti pondasi we nepikeun ka wuwung we ngaran bangunan. Contoh kaula ngawakafkeun ieu bangunan jadi masjid. Di bangunan aing mah
Ya udah yang disebut bangunan ya timimiti tetapakan kusabab ieu panggung nepikeun ka wuwu. Menjadi wakaf masjid taneuhna teu jadi masjid. Nah ini jelas. Wakful ulwi duna supli masjidan. Kan proses wakafnya berarti harus sudah membangun hiji bangunan anu 2 lantai. Lain ngawakafkeun heula taneuh jadi masjid baru dibangun. Nah itu bahaya karena nanti akan menjadi hukum masjid kabeh kaluhur ka handapna. Wal awajah sihatu wakfil musya. Menurut kaul awajah sah ngawakopkeun taneuh rumung sanajan saeutik diwakopkeun jadi masjid. Wah itu bahaya itu. Kumaha coba mang? Ieu taneuh rumung milik duaan warisan milik Jayad jeung Umar. Berarti kan setiap senti, setiap jengkalnya itu musya milik bersama. Si Jayad ngomong kieu kaula ngawakofkeun tanah bagian abdi tina taneuh rumung ieu dijadikeun masjid. Walah, jadi mah itu masjid. Tapi jadi masjid tapi bingung make. Nah make bingung make. Jang nu junub haram, cicing di belah dia, di belah dia, di belah dia, di belah dia, di belah dia haram. Karena apa? Karena setiap sentina aya masjidan. Ya kan? Walaupun setiap senti lagi bukan masjid tapi milik si Umar kan. Nusa senti deui. Karena nu diwakafkeun kan hak Jayad nawung tuh. Satu sisi nu junub di dinya haram cicingna karena pasti aya nu katincak. Satu sisi iktikaf juga enggak boleh. Karena apa? Karena Anda akan duduk di tempat Umar. Rek iktikaf teu meunang da bakal tempat Umar kadiukan kudu bebeja heula ka Umar. Nu junub ngajedog di dinya teu meunang karena naon? Karena di dinya aya masjidan setiap senti na darumung teh. Terus kumaha atuh Kang? Ya tinggal islah nanti dikismah antara Umar jeung DKM masjid jeung nazirna. Sok kumaha atuh masjid dek belah mana? Umar dek belah mana? Deur dibagi, Umar mah dek hayang belah dieu, masjid belah dieu. Ya setelah dibagi baru tertentu nu dihukuman masjid. Ketika masih keneh rumung, ya setiap sentinya bercampur antara hak milik Umar dan status masjid. Kayak kebingungan Umar nyawah kumaha? Dur nyawah atau ngebon. Jadi ngebon kan kudu di berak. Di berakna ku ipuk tai doma. Wah itu kumaha? Itu kan. Ya tidak ada cara lain iwati buru-buru kudu dikismah dibagi. Kumaha carana ngawakofkeun teh ngomong mang wakof tu gitu. Salabtu habastu kaza ala kaza. Kaula ngawakofkeun ieu untuk anu. Kaula ngeker ieu untuk anu, kaula ngadedel ieu untuk anu. Aku sok ngomong kaza wa kazana perpanjang hage kumaha. Ardi mauqufatun. Taneuh kaula diwakafkeun untuk anu naon. Teu cukup ardi mauqufatun wungkul tamahan. Ieu mah contoh segat wakafna wungkul tamahan masrofna untuk naon. Ardi wakfun aleh. Bumiku, tanahku, sawahku, naon be rumahku wakaf alaihi untuk anu. Kasih anu. Walau qala tasaddaqtu bikaza ala kaza shadaqatan muharramatan. Lamun jalma ngomong kieu kaula nyedekahkeun ieu taneuh untuk anu kalawan sedekah nu diharamkeun dijual. Kalawan sedekah anu diabadikeun. Kalawan sedekah anu teu meunang dijual. Kalawan sedekah nu teu meunang dihibahkeun. Kalawan sedekah anu teu meunang diwaris. Hukum we gawe nu eta pokona mah pasorihun. Menurut kaul asoh eta termasuk segat soreh wakaf sanajan bahasana sedekah lamun dikaidan sodakotan muharramah, sodakotan muabadah, sodakotan latuba'u, sodakotan latuhabu, sodakotan laturosu. Wa minas soroih termasuk segat soreh wakaf teh adalah bahasa ja'altu hadzal makan masjidan tuh. Kaula ngajadikeun ieu tempat jadi masjid. Itu termasuk segat soreh wakaf.
langsung harita keneh jadi masjid eta taneuh. Sanajan teu ngomong lillah, sanajan teu ngomong naon-naon deui sakitu we geus. Nah, teu aya bahasa wakaf Kang. Li annal masjid la yakunu illa waqfan. Sabab masjid pasti wakaf. Sabab masjid pasti wakaf. Sehingga ketika dijadikan kaula ngajadikeun ieu tempat jadi masjid, ya berarti wakaf teh ada masjid mah kudu wakaf. Wah ceritana masjid teu wakaf. Musola bisa milik pribadi, langgar bisa milik pribadi, tajuk bisa milik pribadi, asrama bisa milik pribadi, majelis bisa milik pribadi. Pondok pesantren bisa milik pribadi. Tapi masjid la yakunu illa waqfan. Adapun segat wakop tuhulis salat, kaula ngawakopkeun ieu tempat jang salat. Sorihun fil waqfiyah kinayatun fi khususil masjidiyah. Kaula ngawakopkeun ieu tempat untuk salat, ya sudah jadi wakop untuk salat.